Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring di channel Hayukeun. Dina waktos ieu hayu urang sami-sami diajar bahasa Sunda. Perkenalan diri. Tepangkeun nami abdi, nami anjeun, yuswa umur anjeun, bumi di alamat anjeun. Kalimat upami naros ka rencangna, saha namina, sabaraha yuswana, ti mana asalna. Mung sakieu heula dina kasempatan ieu. Hatur nuhun kanggo dukungan anjeun sadaya.